Ayo Ayo. Terus tekiat pokoknya mah stay tune. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. betul pisan. Aing Tekan YouTuber tombol saja. lonceng. Oke. Nu bade sawer. Kantun aya didinya. Di bawah di link Di bawah di link Saweria deskripsinya kantun. Mudah-mudahan sing berkah. Amin. Upami anu nyawer anu henteu oge sing berkah ngadangukeunana janten hiburan kanggo urang sadayana. Ku kituna urang prung we. Ayo ngomong teh, jeneng menak ti mandi. Mana sih gampang kali jeneng teh. Santen awe meureun. Moal hese sakalian, moal hese sakalian caro genden mah. Bubuhan rea pamuntanganana teh abang senu ranggae kungkul atuh. Menak ki Mas Tanu sugan. Nyao dages kapetongan tor di kawadanaan. Ger atuh mitra anu seureuseurean teh guyur nu harewosan. Teu nepi ka dinya. Poe ka poe teh tulu jadi tultel pabeja-beja. Majar caroge menak nu teh lian Iwati Suradi teh ganti ralandianana. Jadi Aden jeneng jadi menak ki Mas Tanu. Si warta mah angot da tukang ngurunyu sapopoena. Maka dikawihkeun sagala. Ngageuh-geuhkeun. Ayang gung goongna rame. Menak ki Mas Tanu nu palai ka enden bakekok menangkeun jondol teu parawan nu handapna debol kitu mitra atuh ger babaturan sadeuri bari areak-eakan kirang kitu semet di tukang wungkul da di hareupeun mah teh nu tega ka Suradi teh nu matak sarebeleuna teh eta ku ngadak-ngadak gede hulu cenah nganyari nu tadina kasebut bisa mihapekeun awak teh di pangumbaraan kalah unggah adat. Padahal Suradi mah lain kitu awahing kuera meureun kuera teh sok ngalieu teh tapi ila mah nyeung babaturanana sok ting jarebeng teh maehna ge timbul ngewa asa dipigoreng teu pupuguh saririkeun cenah ka aing kitu pedah aing sok ngantor kitu cek tina hatena atuh beuki jauh we geus kitu mah Suradi jeung balabaturna teh. Tah dugi kadinya nya mitra tungtung dongeng dina episode anu kamari kumaha atuh salajengna mitra mangga mitra wilujeng ngadangukeun. Mitra kaum dangu setengah bulan ti barang mimiti diajar ngamagang Suradi dibawa pindah ku bojona ka imahna nu aya di Karang Anyar melang cenah imah ditinggalkeun lila-lila bis ruksak teka titen meureun bareto cicing di imah juragan istri teh pedah kurang da teh. Ari ayeuna sasat geus boga salaki deui nu matak eta oge jadi pertimbanganana dina ngajak pindah ka imah teh. Tibalik lalaki diboyong ku awewe. Tapi da kitu kanyataanana Suradi mah estu segala kumaha pamajikanana bae teu wasa boga karep teh lain bebenjon, lain bobohongan, lain sisiwo. Kitu sanyana. Nya harita ge kitu Suradi pindah ka imah pamajikanana nu aya di Karang Anyar teh. Bubuhan kanu anyar pindah manirea tatangga anu daratang ngadon manggihan sakumaha lumrahna adat di pilemburan. Babakuna bangsa kolot ari papantaranana mah kawuhan Suradi bareto dagari ras teh nu nyalampeurkeun teh barudak ngorawe wungkul nu can warawuh ka Suradi ti tadina
can aya pakuat pakait na naon ti baretona. Bungahun kacida Suradi dicorok kitu teh. Asa kacombo hatena. Dijaruhan oge ku babaturanana nu bareto tecuang cieung teuing ayeuna mah. Aya batur campur gaul deui kawas bareto ngan pedah sahandapeunana wungkul. Sobat-sobat nu anyar teh baretahun kacida ari ngaranjang teh seubeuh udud seubeuh susuguh da puguh royal wae sapopoena oge Suradi mah pangwowoy bojona teh. Atuh kasendehan ku semah teh nyarebutna sararea oge ulis wae ka Suradi teh. Beuki asanya Suradi teh sanajan bari kalamas kalemes ge mimitina mah kulantaran rajin jeung bisa kumaula babakuna asa kuruk ti juragan pangsiun. Kamanah pisan ku Bandara Wadana teh urang kantornya kitu deui nyaraheun. Mitra kaum dangu singket ieu carita poe ka poe geus kaliwatan. Beak minggu kurunyung bulan, beak bulan kurunyung taun. Heuleut sataun satengah ti harita diusulkeun we Suradi teh ka kabupaten. Kaitung bagja da teu mangkuk lila jol bisluit atawa surat keputusan SK meureun mun zaman ayeuna mah mitra. Atuh jadi ngangkat ayeuna mah gawe tina magang teh. Ngaranna oge ditambahan jadi Suradi Karta. Da kitu dina usulan ti Bandara Wadana teh. Angot geus kitu mah kana gawe teh Suradi teh beuki junun jeung soson-soson bae. Cindekna mah teu ngisinkeun. Boh ka Bandara Pangsiun Pangaulaanana teh nu ngajejeran manehna, boh ka Bandara Wadana nu keur ngajabat harita nu kagungan wewenang ngusulkeun. Mitra 3 tahun ti harita tegugur tangin jol bisluit jadi hulup. Ari hulup teh istilah cek urang Sunda dina mangsa harita. Sebenarnya mah asalna tina bahasa Walanda Hupskrisven nu artina juru tulis bantu. Suradi dipindahkeun ka Kawadanaan Panumbangan salaku juru tulis bantu, pembantu juru tulis. Keur anyar mah rada oge ngarumas di pangumbaraanana teh. Da sasat ka karaktea, tapi bubuhan bisa mihapekeun awak di tempat nu anyar teh teu burung logor kacida pada mikaresep betah weh akhirna mah. Dina obrolan jeung tatangga-tatanggana remen bisa nyaritakeun Bandara Wadana Pangsiun Luragung. Ari cek Suradi, bojo manehna teh wargi Bandara Istri. Pon kitu manehna tayalian nyaeta wargi Bandara Pamagatna. Kitu. Padahal mah lain getih lain turunan teu bau sinduk acan. Atuh gulangkep kan ulis ka juragan istri teh nya. Ceuk nu diajak ngobrol mitra di mangun reueus kacida. Sumuhun. Tembal Suradi. Sorana geus robah deui ayeuna mah. Leuwih berat, leuwih aya komaraan. Sajabat eta awakna ge beuki lintuh bayuh-yuh. Ngawalon kitu teh bari jeung teu euleum-euleum. Atuh beuki angot bae ngarambeunana urang Panumbangan teh. Badang nyarahoeun wargi Wadana Pangsiun mah. Santeuna terus sing ratu rembesing kusumah cenah ceuk nu ngomong teh. Bari terus tultel pebeja-beja.
Mitra mang tahun-tahun Suradi ngacacang wae di pangumbaraan teh. Dipundah-pindah kaditu kadieu. Sakumaha umumna pagawe nagara zaman harita. Di mana-mana tara teu ngagorah. Agul-agul wargi juragan pangsiun Luragung. Cek pikir Suradi dina mangsa harita moal lila oge manehna bakal laksana jadi turut juru tulis wadana gitu. Malah tuluy ngalamun jadi mantri polisi sagala. Ngalamun bedas sakapeung mah kitu sote da sok kedal dina obrolan sapopoe jeung tetangga-tetanggana. Abdi teh waji kantos disaur ka kabupaten. Cek Suradi dina hiji mangsa ka Haji Soleh, tetangga anu disewa imahna ku manehna. Ku Kangjeng Bupati kan nulis? Tanya Haji. Semun. Loh, mana teuing kasih mamun wama. Oh, terus liliniun bawa. Desok geuman kaci datapang sareng bangsa gegeden mah geuning. Wah Haji Soleh bari pok ngomong deui. Oh, paingan saur sepuh ku maung sieun sihungna ku banteng sieun tandukna ari ku menak ajri ku komarana. Yakto satu Haji paingan sok seur nu ngadadak muriang wartosna. Tembal Suradi bari beuki beukah we irungna. Pan muhun kan ulis. Kumaha kan ulis tara seber di saur-saur gitu teh. Kumaha Waji? Sun, tara seber hate di saur-saur gitu teh. Abdi onamanan. Abdi onamanan datos biasa panggiling gisik saban dinten. Mohonnya aya terhong kok kapan kan ulis teh. Terah menak ti dituna. Mitra kaum dangu ngadenge kitu juru tulis nungkup irung sieun beuki ngabeukahan. Aya masalah naon disaurku pangaulaan teh? Ceuk Haji Soleh penasaran. Ya gitu. Dauhanana teh cenah sing beuki sungguh-sungguh kana digawe. Hidup baris diangkat kana mantri polisi. Kari ngadaguan lowongan anu pangsiun. Alhamdulillah tuh kan ulis. Pibag jaun parantos modonghol taguningan. Gan ulis? Semohon alhamdulillah. Kantu nandean anom kene mah Allah. Tina mantri teh kabujeng kene jeneng camat oge naon. Nya jiga nama gadinya wa. Buat teras ka wadana. Semohon teras. Neras kena hancaban Luragung kapungkurnya. Taya sanes nedapi doana wewa. Mugi-mugi abdi kabiruyungan. Amin kan ulis amin. Doa uwa teh boleh nyarengan. Semun masa teh doa uwa teh boleh nyarengan. Semun atuh nuhun. Didoakeun pisan. Ceuk Haji Soleh. Mitra kaum dangu. Ari Suradi ngomong kitu teh bakat ku agul wungkul. Teuing nya teuing jijeunan wungkul majar aya dawuhan pangaulaan kitu teh. Da kabuktianana basa geus sababaraha urang mantri polisi nu pangsiun ganti nama angger ngangkat CA. CA teh tina singkatan CA nu artina kandidat amtenar atawa calon amtenar. Mun jaman ayeuna mah panginten wakil camat atawa sekmat meureunnya mitra. Duka tah. Ari pangaulaan teh bupati upami telepat. Taku kituna Suradi mah palias mitra teu kagawar-gawar. Teu kagawar-gawar, rajeun katoel teh semet kapindahkeun ka lembur. Nya basa sababaraha tahun kahareupna eta oge ngeganti juru tulis wadana nu pangsiun. Sakitu ge gede milik keneh. Aya bagja kebo mulih pangandangan. Aya bagja kebo mulih pakandangan. Balik di kalembur teh hanjakal mitra bendara pangsiun istri sareng pameget parantos parupus. Den mari tos rumah tanggi pon kitu deui den teja henteu nyicingan imah eta dicandak ku salakina.
Basa Suradi keur dina heuleub keneh eta mah. Ku teu kabeneranana teh bandara pangsiun teu kantos ningali manehna jadi jelema. Ari pakuwona atawa bumina ayeuna mah dilenggihanana teh ku Raden Hanapi, panghulu nu geus pangsiun. Rerehan juragan istri umurna teh. Mitra antukna Suradi balik deui ka lembur. Geus robah kacida lembur teh mitra nu matak asa parangling. Ramen ari ka lembur teh mah tapi semet salol-salol ari aya nu perlu kacida. Geus sababaraha kali bawa ganti wadana oge. Demi si Sarip urut sobatna Suradi Bareto geus jeneng jadi kuwu nuluykeun talapak sepuhna. Ari urang lembur pada pangling jeung Suradi nu anyar pindah deui ka dinya teh. Palias lain ku rupana. Da sanajan geus lintuh oge awakna jeung sorana geus leuwih komaraan, eta ku adatna jadi rada-rada gede hulu. Ceuk urang Banten mah gegedeun. Boga rasa geus pageuh napak meureun, geus boga pangkat atuh beki keuna we panuduh batur-baturna Bareto teh. Majeh narek kitu geus eta mah, ceuk ku Sarip urut sobatna baheula teh bari jebeng ka baturna. Ari kitu, ceuk baturna panasaran. Jaja dog unggah ka salu. Tara teu kitu ladang ngaronjat-ronjatkeun mah. Ngaronjat-ronjatkeun kumaha? Tuh dah nyaneh mah budak keneh teh nyaho ti tadina. Ya. Urut rencang juragan pangsiun eta teh. Baru purah marab hayam. Ayeuna boga pangkat. Mani asa menak aing teh deungeun. Cenah mitra. Tapi sanajan ting jarebengge angger we kawas Bareto. Dina ngaromongkeun teh ditukangeun bae ari srog mah papanggih teu burung rengkuh. Sera buku pangkatna angot mun dianjangan mah. Tara kapalang Suradi ari nyuguhan teh matak betah nu nganjang asal bisa ngengkolokanana. Da karesepna dipuji Suradi teh. Kudu di alam-alam wae diugung-ugung diapong ale ceuk urang Banten mah. Mitra kaundangu kocapkeun dina hiji mangsa kabeneran poe Ahad. Kuwu Sarip, si Sarip nu kiwari geus jadi kuwu nempuh bendungan unggal taun kituna teh. Da sareresna panen sawah bengkokna sok dikembeng dibendungankeun dijieun balong. Berak weh burayak tara kapalang nepi ka sok 4-5 tanggungan. Bibit lauk rohaka cek saliwat mah. Tapi danu dibendungkeunana oge aya kana 10 bauna. Nyampak panyabaan lega bari jeung lendo rea para boongkoh jerami buruk jeung pare pupuragan. Atuh lauk teh gancang pisan galadena. 4 bulan oge rata-rata geus sagede congo bitis.
malah nu ngejat leuwih ti kitu gerea. Ngalana nya ditempuh teh rakyat sadesa sina lancurub marawas susug. Malah ti desa-desa sejen oge anu dadeukeut mah sok rea nu milu. Aturan bagi hasilna lauk emas bagian nu boga bendungan iwal teh eta mah tawes, nilem, lele, bogo jeung sajabana bagian nu ngala. Harita ge kitu. Aya puluhna tukang mupu lauk emas teh ngider di tengah bari marawat cireung engkena beres weh kana gombangan. Di tempat sejen pernah di kebon kalapa tonggoheun sawah ngahaja nyieun balandongan sagala tempat bendara wadana jeung priai-priai ceralik da ngahaja diulem katut gereuh-gereuhanana. Tonggoheunana nyampak papayon tempat nu keur nyarangu. Gamelan mah gamelan. Melang meleng melong. Mawa haneuteun kaayaan. Ronggengna mani beger. Ngelak tandak bari emok cabok. Gigireun tukang rebab. Atuh jadi ngadak-ngadak rame di sawah teh. Sawah nu geus jadi balong. Nu nyusug aya rewuna. Gecrukna teh mani asa kaindit. Angot ari aya nu untung menang boncel gede mah. Ger surak bari ayuh-ayuhan. Nu jarauh oge nu teh nyaho urusanana kawas nu gehgeran milu nyorowok sagarupa. Mitra kaum dangu jeung sanyana nu lalajo teh meuninaklek ngeuleut ngeungkeuy ngabandaleut da sasatungkeb ti mana-mana teh. Tukang dagang dahareun pang-pang nama nurut marema jeung tukang dagang cocowan budak eta we kakulub-kulub jengkol laris manis Tanjung Kimpul. Dagangan laris duit kumpul teu nyesa. Tukang sirop mah angot da puguh panas poe jelema teh rata-rata halabhab. Wanci lewat lohor di balandongan menak-menak balake cerakan taruang jeung beuleum lauk da teu kapalang kuwu teh. Nyagikeun kecap oge 2 blek. Kecap Gunung Wangi, kecap nu terkenal dina zaman harita nu pangkamasurna. Nu matak disarabutna oge kubu rongkah si Sarip teh. Renggong manis cek juragan kumetir bari nyamperkeun nayaga kop nyandak soder nu geus sadia katut bakina. Juragan kumetir teh gawena bagian ngurus keuangan administrasi harta banda atawa mungutan duit pajak pendapatan mitra. Ger dikaleprokan ku para priai-priai sejen. Taya nu bireuk ka juragan kumetir mah tukang resep kana nayuban. Ho pakaulan di iting saur juragan umbung. Dikitukeun juragan kumetir semat ku gumojang ngawalerna teh rang kenek ngibing. Dibandingan ku ronggeng bari tandak ibing baksa da bari nanggeui baki wadah soder teh meunang salagu goloyoh weh ngagoloyoh ka payuneun juragan juru tulis wadana nu teh lian iwal ti Suradi teh. Song soderna diasongkeun atuh ger deui dikaleprokan. Ngahormat nu anyar ngalih cek juragan kumetir. Jung juragan Suradi nangtung rangkenek juru tulis wadana teh ngibing bari gumasep. Dipairan ku kumetir jeung mantri cacar atuh tamplok nu lalajo teh kadinya jam 2 kakarak bubaran. Sareng kaparak karuku nyangakeun ya pang bakti urang
anu atuh Mitra pasosorena menak-menak teh dikintun lauk atahna kuku sarip kasabumina sabumina kaupas-upas walatra kakirim geus puguh ari bendara wadana mah ngan hanjakalna teh teu hanteu Suradi juru tulis wadana nu teh lian Suradi kaliwat teu dibere lain salah kubu sarip dages mercayakeun awahing kuriweuh meureun ngurus teh da lain setik-setik anteureun teh katut kaponggawa desa atuh jeung sesepuh ge kakurung ku kiriman lauk ku kituna isukna mal hate Suradi medenghel kadenge nu asa kasingsal teh ambek-ambekan hareupeun upas di jero kantor teung teuingeun ka aing nepi ka ngaremehkeun pisan cenah bari edeg nulak cangkeng da aing teu lain kokodereun ku lalabokeun teu ngeunasot teh asa nyolok mata buncelik dasar geus nyewaeun ti baheula ge ka aing teh sirik wae ka aing ti baheula oge sia mah sarip Mitra barang nepi beja ka kuwu sarip maehna mending ngagebeg lain meus-meus basana lengteng kanu dipercayakeun ngurus maehna ge ngaranjug punten wae cenah juragan kuwu hilap kitu atuh pasosorena teh terus dikintun weh kabumina Suradi ngahaja nitah nu perceka sakalian sasadu ngan orokaya nu bendu teh kalah kabeuki angot gobuk deui ka ditu teu butuh ceuk juru tulis wadana bari ngahaok hayang lauk mah kaduga keneh aing meuli satanggungan dua tanggungan oge kanyat mitra kaum dangu nu disentak meuni peot-peot we nyeung nu bendu meuni ti kekerot teh pok mehna ngomong bari jeung ngarengkuh bangkung-bangkung we awakna teh mitra. Oh, abdi teh ngahaja diutus ku jalagan kuwu. Mangsa nyangakeun bebandu. Teu pisan-pisan ngahaja nyingsa nanging awahing kuriweuh. Anu ngareskeunana dugi kahilap pisang gemeun teh. Semun taya sanes mugi ageng sihak sami nun. Oh, kitu. Nah, bet kami nu kapopohokeun teh, ha? Nah, bet kami nu kapopohokeun. Nah, lain marbot, lain modin. Coba pikir mun heueuh mah teu katutumpangan ku ngewa pokna deui bari keukeuh lauk pangirim teh teu ditarima kalah nitah dibawa deui bawa deui ka ditu aduh hapunten pisan juragan ieu abdi teh teu werat nyanak deui ka ditu teh teraos juragan mah gawe tampi cek aing bawa deui ka ditu kasebelan sia tesodi aing mah mitra kaum dangu atuh digiwing lauk atahan teh dibawa deui dipasrahkeun ka nitahna bari sasadu bereungeuh kitu ku sarip gogodeg we
Mitra kaum dangu kocapkeun dina hiji mangsa. Peuting merdong poek tanggal lilikuran. Jaba girimis mata kaluman meletui di sore kene. Jempling teh jempling asa di kuburan lembur teh. Sasarina sok rada haneuteun teh kuronda nu ngider. Bari narakolan kohkol hari tamah palias taya nu kadenge ngulampreng. Ngelulungkut we tayuh namah di garduh. Dina nyaringna oge pantesna teh keur saliduru bari ngaradu bako. Ngan basa wancing ngagayuh ka tengah peuting ngaruy teh raat ditembak ku angin meningah hiuk nebakana tatangkalan. Cungungung anjing babaung ditung-tung lembur surana mantak nambahan keung. Neng kadenge lonceng di kawadanaan 12 kali. Di kajauhan maka kadengena teh meuni kokolonangan lonceng teh. Jempe eta trong sadakoh kol di garduh. Nakolna kerep sawareh bangun lulungu. Jam sabaraha bieu Andi? Cek si Dasri bari nguliat. Naon? Jam sabaraha bieu teh? Naon jam sabaraha teh? Eta tuh teka denge ku sianya lonceng deuleu. Oh 12 tembal si Andi bari ngalungkeun panakol ka jero kohkol. Kolontrang weh disada mani ngolontrang. Nah atuh ngan 11 kentrong kadengena ku dewek mah Andi. Kurang sakentrong deui atuh kurang sakentrong sia. Teu sesuai jeung sora jam atuh. Wah sok teu lumrah. Molor wae ti berat teuing. Karena naon atuh sia los-los ka garduh ngadon pindah aya sungkul mah atuh. Mending di imah tereh rendeh anakan. Loba omong teuing si Andi. Teu diburuhan ieu atuh. Ka dieu keun dompet hayang udud. Kari bubukna tah. Nu matak ti tadi oge teu udud. Tah si Uman bogaeun bako alus tah. Juga urangkeun gerak. Tajeng si Iwat tah. Kiwari bagian deweknya rek ngalenyap sakedeung. Cek si Andi. Cacap eta gudubug. Kadenge sadanu pating gudubug di garduh caruring hak. Sadanu labu euy. Sadanu labu di mana tah? Cek si Andi bari curing hak deui. Euy. Belah ditu sadana mah. Belah ditu. Si Dasri bari ruat raret ka anggangna. Cik tempok itu atuh Andi. Hah? Tempok? Mitra kaum dangu jurut si Andi turun ti garduh. Gidi gelempang bari tempat tempok. Ngajugjug kalebas sora nu ngagudubug tadi. Tapi barang nepi taya nu katembong, poek wae mani merdong. Balik deui weh ka garduh. Udah naon. Pakalemang acan poek. Cek si Andi bari asup deui. Atuh lain sampeurkeun atuh Andi. Yu atuh jeung si lain yuk. Pamarentah we sia. Keun wae atuh. Nu tes disai meureun. Disoledat. Cek si Darsi bari menerkeun harudum. Aya ku tiris ka bina-bina teuing atuh. Anginna ongkoh alhamdulillah. Mana atuh ududeun teh mana? Cenah bae rumpur rambakna saku si Uman. Nanaonan ieu teh? Andi. Naon wew? Da di dieu dewek mah. Tah si Darsi. Nanaon atuh nyaneh teh? Neangan dompet tuh man. Uing hayang udud. Si Darsi bari nyengir. Oh, nah atuh ngarampan bedul teh. Cek si Uman bari kekereceban serab neuleuh lantera. Tuh da si laing mabong-abong kumat. Dompet ke mah di hompet ku ping-ping. Hudang bari nage hudang. Bisa diciwit bobogan sia molor wae. Lah keresepna pisan. Cek si Uman bari nguliat. Naon resep naon Uman? Ngimpi dipangantenkeun ka putra juragan Umbung. Yey, nyalutak sia. Putra menak eta teh atuh. Paduli teuing da ngimpi ieu. Kumaha cenah ngimpina teh man? Cek si Andi bari nyengel seuri. Di ditu teh keur oleng panganten. Kaburu sirna impian teh Anu jabak kanjut.
Suka tesah si goreng si badul rampakana. Dompet. Yuk ulang ngidar Hah? ulang ngidar yuk. Bisa katanyaan ku kulisi ke. Teka denge-denge nu ngaronda cenah meureun. Sarangguk tiris jeblok ongko Jeblok tariris. Ulang di dieu we di dieu bari diuk Sok bagikeun kohkolna. Mitra kaum dangu telila bereng narakolan kohkol. Bari dilagukeun. Trung trung trok. Tung tung trok. Kawas-kawas nu nya we keur ngidar lembur. Sakapeung nakolanana teh beki laun sangkan sada ngajauhan. Berang deui dibadaskeun. Kitu jeung kitu we sajongjongan mah. Poara, tong diturutan mitra tak kudu ngarondanya. Nanaonan teh ngaronda kawas keur ngareog kutak we di gardu. Ceuk nu ngomong ti luar. Jep jempe sora kohkol teh. Sirahna ting cileungeung nempo ka luar gardu. Lol si Uman nonghol tina bilik cabol. Saha teh? Srog tiluan nyalampeurkeun tinu poek. Saurang ngagembol naon boa dina sarungna bangun berat. Ngagembol naon teh Sudin? Geuning jang ujang. Panginteup teh saha jang? Saha euy, Andi? Ceuk si Iwa. Jangon. Ari eta saha, Sudin? Geuning si Malim Gombang. Maning ahina sia ka dewek. Ceuk si Ocim bari asup ka gardu. Pan si laing nu nyieun lauk. Si laing nu niuk lauk. Ari kitu? Niuk lauk tina Gombangan Supandi. Ngan sakali deuleu tecara si laing mayang unggal itu ngagomblang unggal niir wew. Mojeuna wae buruh ngagiring cai deuleu. Hayang henteu ye. Naon? Tah deuleu tah. Kitu tah dewek mah tecara si laing ari boga milik teh tara eling ka batur. Cek Jang Oon. Dipurak di dia ya teh Jang. Cek si Ocim. Jang Oon ungguk bari gek diuk ucang-ucangan. Burusut si gembolan diburusutkeun kana palupu. Rambutan ti mana ye? Cek si Andi bari ngarongkong. Penting omong nyaho ti dewek we si laing mah. Cek Jang Oon. Panyaho rambutan dewek mah peuibuan. Aduh. Pedah we. Aduh. Pedah we puting-puting lain wayah lain usum. Cek si Uman bari ngosom ngadah rambutan. Wayah kumaha wae hayangna? Wayah kumaha wae hayangna? Baik lalajo hayang barang hakan ngalah we. Ongko inget ka si laing. Tidinya mah recok weh barudak teh ngabarangkong. Bari ngarosom ngokosan buah rambutan. Mitra kaum dangu keur anteng ngarokos buah rambutan. Geblig kadenge sadanu lempang di jalan. Jika nama berat ku awak telila geblus deui abus ka garduh pok ngomong. Beunang ayeuna babangsa teh. Diintip-intip ti bareto sia teh ku aing. Ceuk nu anyar datang bari ti kakerot awahing ku ambek. Leungeun kencana nulak cangkeng. Meni bangkung-bangkung we. Nu katuhu nunjuk rorek sirikna teu ngajulan irung nu keur kasima. Si Andi heueuh legegan kabuhulan meneran keur neureui kadupa ku kareuwas. Batur-baturna nu seje nya kitu deui. Sungutna saramutut keneh di bawah balem teh monyong we meusan.
Mitra kaum dangu. Pohara. Ari disidik-sidik teh kudu digardu. Sing horeng juru tulis wadana nu ngontrog teh. Sadar kadinya barudak nu tiluan teu bisa pola. Kasih mah ongko, rumah saongko. Lek-lek weh neureuy nu geus kapalang dina sungut terus ngareluk kawas beuk menang mabuk. Abdi mah terang nanaon atuh juragan. Terang nanaon. Si Darsi bari lu ngaringe. Sarua jeung si Laing. Lain keur ngaronda si Laing teh. Paing ada luas ari sailon jeung nu ngaronda mah. Terus tunjung sia. Padahal sero sia ngajaga teh kalah kami lu ngabangsat. Pagar makan tanaman sia kesabaran. Mitra kaum dangu si Darsi jeung batur-baturna teh bisa majar kumaha. Sarabu ongkoh kumenak teu sangka rek pikitueun. Sasat temais teu meulem. Kudu milu kabeureuyan. Sok-sok buntal deui tah rambutanana bisi tampilingan ku aing sia. Buntal deui. Tah cangkangna deui hijikeun cangkangna, parulungan. Buntelkeun kabeh. Tong aya nu tinggal. Gitu sok. Kariokeun. Cek juru tulis Suradi ambek bari teu woleh kekerot. Song buntelan disodorkeun kudu saurang. Terus dijewang kudu keur nafsu. Mitra kaum dangu telila geblig-geblig deui sada suku lempang. Ngan rada hampang ieu mah sorana. Serog datang ka hareup garduh pok ngomong. Enak non Dasri. Ngaharepe poe ngaronda teh. Meuni teh inget na kolkoh acan. Teu kadenge lonceng di kabadanaan, teu kadenge ku sia. Ceuk Sorati jalan, palias teh nu nembal saurang-urang acan. Semet celeungeng we bari nempo keluar gardu. Serog nu tadi teh ka gardu sing horeng kulisi. Red ka nuker ngajega, nuker ngajingjing buntelan teh. Geus sidik sah-sahana renjag weh manehna teh ngarenjag bari undur-unduran bakat ku kaget. Geuning juragan. Kabeneran kulisi datang. Tah, bangsat uruskeun bangsat. Maraok rambutan si Baradul teh yo. Ya rawatan barang buktina yo. Mitra ngadengi kitu renjag kulisi teh ngarenjag. Bengong we sajongjongan mah. Nuker ngareluk teh direret saurang-saurang, gebeg gue. Basa kulisi nyeung aya jang oon di dinya. Aya jang oon di dinya anak kuwu sarip, sasat anak dudunganana. Barudak dipajarkeun ka bangsat. Cek jero hate kulisi lang we meh ngahulang mani ngajongjongan telemek teu nyarek sakedapan mah. Mitra kaum dangu. Barang kulisi geus dibejaan saperluna ku juru tulis wadana kakarak meh ngartieun. Giringkeun ka balai desa. Mangga juragan. Rek diperbal tuman. Hayu tuturkeun sararea milu. Cek juru tulis bari ngagedegi indi ti heula. Waktos na mitra kabujang seep cag urang tenden heula dihandeleum hieum gesan sampuraneun cag urang tunda dihanjuang siang gesan alaeun paranti cokot bawaeun dituruban kumandepun diwadahan cupo manik astagina dibuka kuno ngaliwat anu weruh kasemuna anu apal kabasana anu rancigas ransana anu rancage hatena kembang pinetik senabaran sari tutup lawang si gotaka permios.